Neng santriah calon ustadah, grup ijo lumut, ikatan jomblo-jomblo lucu dan imut. Semoga barokah menjawab salam, mendapat ilmu yang bermanfaat, mendapat calon suami yang bukan salah alamat, yang benar-benar bisa bertakwa dan taat. AA yang di belakang grup hadroh ijo tomat, ikatan jomblo-jomblo terhormat. Luar biasa, AA teh menikat gaya, acuk teh juga gadis meniping. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nu palih dieu bapak-bapana jiga nu keur pararaeh ieu teh. Abdi 2 kali maca salam ge rarehe. Alah maroloho jiga nu barongo. Terakhir bade maca salam deui bapak-bapak nu hirup sora kaluarkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan araya, tapi ngagerem sora jin. Oh, aya nama orang dicek we heula sora ibu-ibu na. Ibu Neng Pak. Aduh kalah keung Pak. Komo ieu mah da rehe bisa dibaca. Asli ieu mah grup hadro mah parae. Da bingung atuh da disebut hirup da rehe. Oh kera disebut ceng-celengan da oyag. Ibu-ibu nu ngawala salam didoakeun mudah-mudahan sing bahagia. Amin. Nu keur nyarepeng HP mudah-mudahan sing araya kuotaan. Amin. Yang lagi galau ibu-ibu barokah pangaosan, mudah-mudahan galauna digentos dengan senang. Amin. Bapak-bapak, para pemuda, para duda, aya duda. Mudah-mudahan nu ngajawab salam sing dinasibkeun ku Allah kenging jodoh nu geulis sapertos abdi. Amin. Alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayat sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tukang son ieu panjang teh dugi ka handap. Cek sip.
alitan efekna. Sineng digarelis. Saware. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu betah. Alhamdulillah pada malam yang sangat penuh barokah bantuan. Malam yang sangat mulia. Kita semua dapat bertemu dan berkumpul juga bertatap muka dalam acara tabligh akbar, peringatan Maulid Nabi junjunan teragung, junjunan teristimewa, junjunan siapa dia? Wahwa laisa Gabriel Batistuta fi baladi Argentina min Liga Italia wa Liga Eropa. Wahwa laisa hidostatuna kata fi baladi Hiroshima. Wahwa laisa tukul arwana fi bukan empat mata. Wahwa laisa ukut permatasari wa inul daratista. Wa Haji Roma Irama yang tetap bergaya di masikal dangdut berdansa. Wahwa laisa Adi Eka Bima Genta dan Gita yang dulu pernah menjadi juara KDI 2. Lakin kana habibi wa habibana wa nabiyana wa rasulana wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu na jarawab sing tarari keur ngaji mah ece tong balangah tong ningalikeun ka susah. Keur ngaji mah kudu loba sedekah. Junjunan teragung, junjunan termulia itu adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan pungayakeun ieu acara peringatan yang sangat luar biasa. Ibu-ibu, bapak-bapak na caralik di bawah tenda. Mudah-mudahan ruh Nabi Muhammad oleh Allah diizinkan dihadirkan di tengah-tengah kita semua. Amin ya rabbal. Yuk tepakan marhaban ya nurul. Marhaban marhaban jadal Husaini. Marhaban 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 ya nurul. Keluarkan suaranya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan kumaha sholawat urang sadayana ngalangkungan peringatan kelahiran junjunan tercinta, junjunan termulia, junjunan teristimewa. Semua jamaah yang hadir pada malam ini, neng-neng santri, aa santri, mudah-mudahan ibu jeng bapak, aki-aki jeng nini-nini, para pemuda jeng para pamudi, jaga di yaumul qiyamah keing syafaat kang jeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Master of Ceremony kahartinto paingan kamulang dari neng-neng mah pasti bisa bahasa Inggris ari ini mah terang teh Inggris. Abi mah mekel kuncina dina mobil. Master of Ceremony aki-aki nini sok nyebutna protokol, pengatur acara, penertib wanci, pengalas calagara. Yang saya hormati wabil khusus pimpinan Pondok Pesantren Darul Ma'arif, Lembaga Yayasan El Bas. Kersana Bapak Haji Kusoy emut dina Rundaya Nabi. Usoy putrana kilap putrana Muro putrana Kaab iya Kusoy teh iya. Alhamdulillah dipertemukan sama teteh-teteh cara ranting ibu-ibu, wabil khusus
sareng kersana Al Mukarram. Aku mahanya nyebatnya apa weh? Apa Haji Kusoi kali Umi. Oke iya. Abdi tara biasa Pak Haji ceramah di riung ku aki-aki. Sing atuh di payun teh nu rada ceng hareup pisan. Keur matuduh atuh. Jeung ieu nu di payun nu geus kararieu. Ieu mah nu geus kurang sumangat atuh. Naon cici kana susu. Ciriwi makanan susu. Aduh Pak. Si Mami teh ngicep-ngicep aja. Abi teh jadi isi natuna setiap malam keur seuri wae. Jadi penasaran ada apa sebenarnya di hati Bapak. Urang doakeun Ibu. Mudah-mudahan Al Mukarram sesepuh pondok pesantren Darul Ma'arif jadi cadel kieu. Ieu nya punten Umi ari ceramah teh acan tuang besok balelo. Kersana apa Haji sareng Umi, urang doakeun Ibu mudah-mudahan sehat panjang yuswa. Ieu pasantren sing langkung majeng santrina sing langkung seueur. Santri calon kiai, neng santriah calon ustadah semangat cicing di pasantren kajian budug oge. Da Bu Haji ge yeuh bisi terang mah Umi, Pak Haji Kusoi, tarya sakieu teh ladang mah santren. Bisi euceun naon jijik ladang budug astagfirullahaladzim. Di pasantren abdi Pak Haji Umi neng ngalaman aduh ternyata Pak Hajinya sami di zaman baheula teh dengan ke zaman ayeuna santri mah teu barobah barun tuh da ustadna ge bunga ustad nah dari mah ka ustad nyebut budug atuh wios budug ge barok barokah. Nanti sanu aredan. Seker orang ini orang ngecegel edan we neng meme eling. Yo neng orang aredan heula neng. Panona alus. Iya Pak Haji santri aredan teh nu kieu. Sok tuluy ka neng lah hirup potong kapalang edan lah. Ditempuh di hareup tinggi asik tuluy teh ngan hancakal kalakuan satu jesing haroyong jadi aredan teh oke gunta ganti teu sirikna betul tuluykeun naha kunaon nu geulis nah aku naon nu bangor loba telat atuh lain kita tadi gawe naon aku jang cicing di dinya saya tidak butuh tepuk tangan Ibu. Apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran?
sapi ah. Akan bae neng, yang penting jangan seperti ini. HP elit ari ngaji sulit. Ari ilmu TikTok apal, ari ilmu tajwid gagal. Ayeuna mah bukun dan jangan anak muda, ibu-ibu jeung bapak-bapak, aki-aki nini galaul baroga HP ieu mah. Nyarian grup ayeuna mah grup Roni rombongan nini. Aya grup Rocky rombongan aki. Incuna jeung ninina teh sarua we daredan. Dina kasur teh jaroget ngajogedan TikTok. Baheula mah TikTok teh lain di jogedan, baheula mah TikTok teh di lebuan we ceuk. Otak-otak. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Neng sadayana neng santria, santri, ibu-ibu nu tarawadu, bapak-bapak nu saratia, bapak kepala desa manawi aya. Tos pupus. Pak RT aya, Pak RT. Bapak RW aya, Pak RW. Pabinsa kaleresan alhamdulillah aya. Para alim ulama, para ajengan, para kiai nu aya di desa naon ieu namina? Desa Imbanagara, Kecamatan Ciamis, Kabupaten Ciamis. Silakan ibu-ibu duduknya meskipun pada nyanggunyar, pada sila, pada emol, neng oge, pada kumaha posisi. Yang penting orang hirup di alam dunia sing bisa ngajaga 17 rokaat lain Agustus. Astagfirullah, ieu sorangan nya tariknya salah deui. Batur sholat ieu mah ngahormat. Lanjut ibu, lanjut. Eta snack terus di dalahar teh acan. Oh atos Pak Haji tos seep deui. Berarti ibu-ibu di dieu mah ngaji teh nu penting daek hadir. Daek ini jeung dahar di sagala ribu. Ceramah tidak usah lama neng, nu penting urang singkat, padat, melekat, tong poho balik mawa ilmu anu manfaat. Berkat ayeuna ceuk. Dan ke semua nyambung jeung nu aredan kieu mah tapi kan esok ge. Ayo ibu, urang ningali heula spanduk sabab ieu teh kenging Pak Haji Kusoi. Ngiwarang ka panitia nu sejenna. Urang baca heula. Sabab membahagiakan orang itu ibadah. Menghargai panitia urang ibu dina penting ieu. Yuk baca heula itu. Bareng. Awas, macana tong dileuwihan tong dikurangan. Sesuai jeung nu aya dina tulisan. Yuk tabligh dalam rangka saw. Cek abdi ge tong dileuwihan tong dikurangan. Baca sesuai jeung nu aya dina tulis. Yuk balikan deui teh kaci. Yuk ceuk, ari ngajawab salah, ari kece nyorak lepat, ulah sok kalah nyuntrung-nyuntrung tongong batur. Ibu mah batur jadi korban atuh. Kece nu boga dosana batur jadi korban. Yuk balikan deui ya ibu. Tabligh dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW. Baca ka handapna ka cirin teu. Sarua kalengan ku kursi. Jangan pamacakeun. Jejak Rasul dan menjadikan figur istimewa dalam hidup. Oh, sekali deui teu deui. Menapaki jejak Rasul dan menjadikannya figur istimewa dalam hidup. Berpuisi, eta. Ieu lah simpulna mah ibu, hirup teh sing bisa nuturkeun kana jejak Rasul. Eta we gitulah ami ngarti ku ini. Ini yang jadi masalah punten Pak Haji. Spanduk kacil bodagna. Ukuran sami jeung panggung. Nyelap di ditu aya foto nu ditiung hideung. Eta nu jadi permasalahan. Eta foto di mana manggihna geuning teh aku jeung aslina. Aduh.
seserian ningali ibu jeung Neng, saya bahagia karena bahagiamu bahagiaku juga. Tapi mohon maaf deritamu juga. Karena pada malam ini saya juga menyimpan penderitaan dan kesedihan. Naon sedih abdi ningali nasib podo kahareupeuna. Pak Haji punten, lamun Pak Haji ngadamel sepanduk nu sakieu badatna dengan ngepato abdian, pasti ya sepanduk tahun payun Maulid Nabi geus moal kudu nyieun deui kapake deui. Coba cenah isukan tahun hareup teh moal abdi deui di ondang. Rek kumaha ieu kahareupna? Pasti ku ibu urang dieu keur didodoho di penta jeung pipining WC. Jerido. Aduh, cek si matelah rek di penta cenah kaji koso jeung moe parekol. Tapi yakin ibu, bukan apa-apa tujuan apalagi panitia. Ibu nu hadir angkat kadi ayeuna hanya satu, kita punya rasa mahabbah. Naon bu? Sing tarik. Ari mahabbah teh neng C I N T. Hijikeun. Ibu? Ibu? Dulu pernah mengalami bercinta. Soal totong asa-asa. Ibu dulu pernah mengalami bercinta. Apakah sekarang cinta itu masih ada? Neng awas keur mondok keur di pasantren keur sakola mah ulah bercinta dosa. Bisi kecewa. Bobogohan 5 tahun dikawin ku batur. Wah. Tuh korban itu teh. Ayeuna mah Neng persiapkan ti ayeuna cita-cita keinginan mah harus ada. Dan Neng teh moal kikieuan wae satu saat mah akan punya suami da udah dijodohkeun dipasangkeun ku Allah ngan pilih calon suami santri deui. Jadi lamun boga budak ibu dilamar ku santri kudu atoh barokah. Ku santri mah ibu gaduh minantu santri mitoha koret di rukiah. Pamajikan goreng adat di adanan. Tapi yang kita pilih Neng calon suami itu yang penting anu jud sing kompak, nu jud, nu tanggung jawab, nu gede perhati. Nah, yang paling utama carilah satu calon suami anu gede kanyaan. Nah si Ocha teh nyebut manggul tuh. Ya amit-amit itu nu dimarake baju biru dah. Aredan. Pak Haji abdi masieun ya, abdi mah kabawa virus kudu aredan. Asli abdi masieun balik kabawa GR aja. Maka abdi nyebut gelo eta naon. Sampai ibu mah juga nu dendam itu ka abdi. Ibu. Ustaz. Kebanggaan ibu dan bapak ketika punya budak dipasang. Cuk. Rehe. Ibu ngalamun naos nanya. Api-api senang we lah keur ngaji mah. Sanajan di imah loba ulang-ulang. Lain salah wae kaliru mat. Ai salah wae mutak teu bener mat. Dengan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh panitia diseratna Maulid. Abdi tadi pun Pak Haji pepenak sareng ibu-ibu di pinggir jalan nuju ngabring. Mak bade ka mana? Bade muludan. Cik ari urang dieu urang Imbanagara sok nyebut muludan, maulidan. Naon aja? Muludan. Redaha cek santri kecap muludan teu aya segatna. Lamun dicanak tina kecap walada akur jeung waada fiil binani salbang sawau walada yalidu lidata wawal dan bahwa walidun wadaka mauludun lid latalid maulidun eueuh kecap muludan. Aya ge maulud isi maf'ul maulid isi
isim zaman isi makan maulud anu dilahirkan maulid tempat dilahirkan naon ari muludan urang lelebah we lah. Muludan adalah peristiwa yang terjadi di bulan Rabiul sing kompak ibu peristiwa nu terjadi di bulan Rabiul aya naon di bulan Rabiul Awal aya maulud ada seseorang nu dilahirkan aya deui maulid tempat dilahirkeun. Siapa yang dilahirkan di sini? Bukan Bapak RT. Aya Pak RT nu mana Pak RT? Eta ali Pak RT teh nya. Bawa-bawa pedah capek jadi RT. Dari RT mah teu jauh tina ngaran tuh da Bu RT ripuh teu puguh. Komo RW ripuh wae. Matak Bapak engke mangi hoyong jadi RT mending jadi ustad. Ari ustad mah ustad usaha tara anak deres aja. Lu mata Pak RT dah abi teh lamun pongang manya cita-cita teh yang diijabah ku Allah teh hoyong jadi presiden Ibu. Aminan atuh. Pokoknya abdi mah janji lamun jadi presiden Pak RT ku abdi bade dilantik jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Punten Ibu ari di Imba Nagara sok aya tahlilan. Yasinan sok aya. Pangaosan rutinan aya. Marhabaan. Solawatan. Mun aya nu marawat sok tarahlil. Nya ulah nu marawat mah cuk. Aduh. Punten Pak Haji. Yang ibu-ibu teh ngaji tadi komplek pesantren, tapi aliran sesat. Nu marawat tarahlil. Ari nu hirup arudud. Aduh, Ibu. Ibu. Ilah muludan teh peristiwa nu terjadi di bulan Rabiul. Yang dilahirkan bukan Bapak RT. Yang kita peringati pada malam ini bukan kelahiran Bapak RW, melainkan kelahirannya junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu dilahirkeun Kangjeng Nabi, tempat dilahirkeun apal sadayana di Mekah. Di mana Ibu Nabi Muhammad dilahirkeun? Ari Mekah teh di mana? Di Arab Saudi. Pinter urang dieu banyak. Da urang Imba Nagara masuk ngaraos Ibu di mana Mekah teh? Di Arab Saudi. Abdi mah kamari Ibu ceramah di ditu di daerah Kuningan. Ibu Mekah teh di mana? Di Garut. Mulu dan peristiwa nu terjadi di bulan Rabiul Awal ada Nabi Muhammad, Nabi tercinta, junjungan teristimewa, junjungan termulia. Nu moal aya bandinganana Ibu pangkat Nabi Muhammad, makana disandang ku Nabi Muhammad gelar Sayyidil Anbiya, pemimpin sadaya nabi, Sayyidil Mursalin, pemimpin sadaya para rasul, Abdulul Makhluqat, Sayyidil Makhluqat. Nabi Muhammad adalah pemimpin seluruh para makhluk-makhluk na Gusti. Ngan abdi bade laras Ibu unggal tahun peringatan muludan ari Nabi Muhammad Ibu dilahirkeun iraha. Sing tari iraha jeung 12 mah tanggalna. Rabiul Awal mah bulanna. Senin mah poe gajah mah taunna. Lamun ditaros Ibu Nabi Muhammad dilahirkeun iraha? Jawab baheula. Cicing nu bodoh tong protes. Jawaban eta teh singkat akurat padat tepat teu. Nabi Muhammad iraha dilahirkeun teh? Sok Pak nyorak Pak entong kalau unggul. Da abdi teh atuh diplongkeun kieu bari teu nyorak mah. Jadi Pak RT ge bari teu ngicet-ngicet. Dina rante mangi kacang polong, meuli cincin di pasir kirisi. Itu Pak RT meuni teu eureun melong, ningali abdi mirip Dewi. Asik. Salatullah sholawatullah sholatullah. Salamullah ala toha Rasulillah.
baca salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi urang ngacaprak heula saeutik teu beda terugi ieu abdi mah tetep ngacaprak ge uih mah ku Pak Haji Kusoi bakal dibarokahan jeung dibayar biru sok nyanyahoanan si ibu mah dibahanan eta mah kan urusan Pak Haji Kusoi ibu dibahanan we syukur henteu we piraku tadi ge atos disuguhan sagala kaya ning bubuahan kue-kuehan teh aya ngan punten Pak Haji abdi teh acan kaur ngahuap nemeh teh moda atuh dari weuh kudu hayang dipoto matak lah ada bahankeun we Ibu keur ngaji mah kudu jempe entong bari ngoprek wae mau bari tibra awas dirawu kelong awas neng salawe mah 20 mobil sedan warnana hejo awewe zaman ayeuna ngan bisa dan teu bisa Ibu, sok kembali dari Nabi Muhammad teh ira dilahirkeun teh. Itu. Sekang repe-repe aja. Nabi Muhammad teh bapak ira dilahirkeun teh. Itu mendekat agem kieu nya. Sok nya kitu kan mah bari udud we. Resep abdi mari ningali pameget udud teh itu teh ciri ke laki-lakian teh bener. Ada boro-boro akang Pak Haji Kusoi oge osok karoko mah. Ngan lamun akang rek mere rokok ka kiai jangan sembarangan Kang. Kiai masuk mere hadis. Hadis nanti inna min sa'adati rajul kebagian laki-laki itu adalah ida calak al kursi di mana calik dina kursi maka pasorol kopial aswada sor kopi hidup. Eta wal ududa jeung udud. Tuluy cek kiai teh li anak ududahu saestuna ududna kiai la jaroma lain udud jarum. Wala bako jeung lain udud bako. Kunaon kiai tara udud jarum jeung bako naon ududna nyaeta walakinnal magnum mata. Kiai mah ngarokona teh naon teh? Sabab kunaon tara rokona bako jeung jarum li annahuma yarisani matak ngawaris bako jeung jarum albatu kana batu wa aklal halqi jeung kana ateul ti koro. Bisaan lumayan menang ngapalkeun dina mobil tadi. Nu penting mah balik menang doa eceu. Cici kana duit diri weh. Kumaha keun ieu Pak? Mangga nyanyakeun ka Pak RT urus warga nu area dan kieu nya Pak RT anjing rukiah. Kaus lagi geus nyebut buduk urang dieu mah. Ibu Nabi Muhammad teh dilahirkeun teh baheula. Tepatna poe Senin bulanna Rabiul tauna atuh untung tahun 571 Masehi disebut tahun gajah poe na poe Senin. Kunaon pangna disebut Nabi Muhammad lahirna baheula sabab Nabi Muhammad bukan dilahirkan di tahun yang sekarang, bukan dilahirkan di Rabiul Awal yang sekarang, lain dina poe Senin nu minggu ayeuna, lain tanggal 12 dina bulan nu ayeuna, tapi baheula. Bu? Ibu? Siap naos? Siap. Bios dugikeun ka jam 12? Siap. Dugikeun ka jam subuh wios? Siap. Luar biasa. Imba negara ajib. Ibu-ibu diajak ngaji tepikeun ka subuh wios. Ieu teh ciri ibu-ibu resep ngawadul.
seorang ibu. Siapa ibu Kanjeng Nabi? Neng Caha Siti Aminah. Tapi punten Siti Aminah baginda Nabi Muhammad ibuna jeung Siti Aminah urang imban negara beda ngalahirkeunna. Oh Nabi Muhammad dilahirkeunna teh Bu babar taya. Pak RT kitu henteu. Ai Pak RT nuju lahirna aya kokotoran jaya. Nabi Muhammad mah babar taya koko. Tarikan. Kaheula acicing kaheula. Orok lir kenging. Tan socalir kenging. Patan sarta harum sengitan. Moal beda. Sareng Nabi nu sanesna tapi tetap beda kumaha jeung Pak RT. Pak RT mah babar pinu koko. Sok ibu nyora jang Pak RT. Pada ulang tahun untuk Pak RT. Persembahkan lagu ini hanya untuk Pak RT. Babar pinu koko. Orok acan dise. Soca acan disi. Sarta bau kait dan punten. Ibu nuju ngandung budak 8 bulan dina patuangan. Ibu eta patuangan ibu ngaageungan ngaalitan. Tuh urang mah kitu. Siti Aminah mah tidak membesar, tidak mengecil perutnya karena yang dikandung bukan janin tapi nur cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak neng punten ya neng. Neng terakhir ke alam dunia teh lain tibatur tina rahim nu jadi indung. Neng digedekeun ku indung. Neng ngaheurinan dina rahim 8 bulan dinu jadi indung. Matak neng lamun keur masantren ayeuna ulah nganggap ayeuna indung loba dunya loba harta. Ieu teh maksakeun jadilah neng wanita istri anak yang saroleh. Sok Bu 8 bulan ibu kesel teu ngandung budak. Kok mumpung aya para tersangka teu sok ngareunah nying sarina. Ibu punten Bu 8 bulan ibu ngamil budak ngahamilkeun budak akang mah barang bawa usum panen bapak ka sawah balik di sawah mangul pare sakarung kaduga geus cangkel mah geus panas tak-tak diencangkeun dituna reureuh ibu 8 bulan eta kakandungan budak nu aya dina jero patuangan ibu reka madrasah reka sawah kosong di PHP-keun ka salaki pernah dituna di salaki teu teu anger we dibawa ka pasar dibawa ke pengajian dibawa ke kebon dibawa sok ibu bade ngalahirkan budak Nabi Muhammad bapunten Siti Aminah tidak merasakan mulus teu aya nyeri henteu sakit ibu bade ngajuruk nyeri henteu tuh kan akang teh sing gaduh rumaos nyeri kan patuangan ibu beki ka hareup beki ka tukang tuh cek rek gagar bujal ge hese kudu kieu da beuteung ka hareup bujal milu ka hareup sare nangkuban neng keur kapungkut neng nuju di kanungku mama nangkuban teh keur nganuk neng teh percis di odong-odong jujulaheutan da ari awe nu keur hamil sare nangkuban mah atuh da euceuk beuteung antel kana kasur terang jeung suku ngangkang jadi teu saiman ungklek suku pamajikan kabadu ku salakina muter pamajikan teh juga gangsing mata punten neng yang cantik bager gelis jangan sombong dengan kecantikanmu nanti teh neng teh bakal juga si ibu-ibu nu keur ieu ayeuna alus ditilik awak digigir leungit ditetep di hareup di sawang ti tukang isukan maneng geus hamil mah make baju kabaya ge jiga orai kadut da urang mah hamil lagi mah kami sareng Siti Aminah beda sok ibu budak teh beuki ngageungan di jero patuangan teh ya Allah geus 8 bulan matak neng cek Bu Haji tadi cari calon suami anu setia teh isukan bisi pecah ketuban punten bapak da Siti Aminah mah henteu pecah ketuban beda jeung pamajikan bapak mun geus pecah ketuban ulah diantepkeun bisi bahaya geuwat bawa ka bidang tong dibawa ka rumah makan cek bidan teh sok naik kana ranyang ece nyamuhun da kana kenteng maluhur teuing tarik napasnya pasti da tarik tamang Agustusan hujeunkeun da milu salaki ngaheujeun balas setia
tingali pangkat pabinsa awak gagah dina nu kieu ulo ojo tertera bintang 1 bintang 2 urang mah bintang 7 puir 16 obat sakitu palang tingali jabatan anak palang hiji palang 2 urang mah palang kakan tapi punten pabinsa meskipun pabinsa memawa pistol memawa senjata anger eleh ku kaum wanita mah sok tingali cek gagah na lalaki bisaeun hamil henteu sok pabinsa sina hamil da moal bisaeun tapi tingali lalaki ojo tukang awewe sanajan awakna leutik begang hidung garing ipis hirup deui hamil tong boro-boro saminggu 8 bulan bisa tapi sabalikna bapak hamil tong boro-boro 8 bulan sapoe ge moal mampuh mata punten bapak jangan menyakiti hati seorang perempuan. Waduh rasa dibela si eta aduh jangan dibiarkan menangis kesakitan ya mau ngapoe di juru dapur cungcurikan we anakna teh da inungna ceurik wae tajam-tajam kata-kata seram-seram perbuatanmu tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan hari deng huy bari tengah wungkeun 1000 acan da paje ku soge kalengah uleng ibu maka nama masalah Nabi Muhammad sebelum wafat nitipkeun An-Nisa saur Kangjeng Nabi nitip awewe punten Pak RT teu nitipkeun hidup awewe boro-boro Kangjeng Nabi atunya ke perempuannya ke kaum hawa menjaga harkat martabat kaum wanita negara Indonesia pun punya agenda aya ngaran Hari Kartini teu aya Hari Kartono aya deui Dharma Wanita eueuh Dharma Pria abdi memanggih pria oge tadi tuh dina pintu WC di pos itu tuh di SPBU kecep di dinya tadi pom Imbanagara PKWC kemana yang ada dia teh toilet wanita toilet pria tak pria mah aya lagi di dinya bahkan ibu surga pun hadisnya jelas nyata al jannatu tahta aqdamil ummahat surga ada di bawah telapak kaki tidak diceritakan di dalam Taurat Injil Zabur Al-Quran surga di atas kepala bapak hidup awewe tepuk tangan untuk awewe waduh luar biasa ibu merasakan kesakitan waktu melahirkan tapi beda jeung Siti Aminah cek bidan teh ngeujeunkeun bapak ge milu babantu terus tarik napas ngeujeunkeun deui eta budak sakedak deui keluar sakali deui ibu ngeujeunkeun rambutna geus katingali padahal rambut inungna keneh eta teh geus 3 kali ngaheujeun ibu teh geus bukan kahiji bukan pertama kadua alah diheujeun teh borosot teh budak keluar akang mampu teh jiga ibu akang milu babantu ngaheujeun menang 3 kali lain borosot budak koneng Allah neng teh dikaluarkeun ku mamah teh Gusti iri neng 8 bulan teh bapak lila geus geuning 8 bulan teh ibu teh ngadaguan waktu budak keluar ieu teh cek bidan teh tanggal 20 tangan 25 can keluar wae budak geus keselen toto jero wae hayang keluar bapana keselen di luar toto jero hayang ka jero untung teu perwis oge nah jangan dina panggung seri-seri juga ngerti so ibu ya Allah taruhan antara hidup dan mati memperjuangkan anak tah palebah dieu neng maulid Nabi kecintaan orang ka Kangjeng Nabi tidak ada batasnya sama jeung cinta Nabi ka urang kanu jadi umat nah sabab cinta yang abadi cinta yang sejati hanya 3 rupi hiji cinta Allah ka hambana 2 cinta Nabi Muhammad ka umatna 3 cinta indung bapa ka putra
putrana sampai kapanpun Neng. Yang namanya ibu, bapak, orang tua tidak akan putus asa, tidak akan putus untuk menyayangi, mencintai anaknya. Matak Neng di pasantren ke tembelaan korban ke sagalana inung teh demi naon ibu? Demi nyaah ke anak, demi cinta kabud. Da budak teh hayang saro, alim budak teh saral. Hoyong ibu boga budak soleh. Sok pasantren, ka madrasah. Da kan suka hiuman bangkong nu deukeut mah. Budak ibu aya nu di pasantren di dieu? Aya. Putra ibu nu masih di SD ayeuna aya? Jung teh yang sina balik geus peuting ieu mah jeung. Jadi abdi mah jam 11 barang geus arwih di sakola SD teh. Oh, Akbar. Tidak, itu udah jelema bodoh mak kieu we da parede we. Lain katipu. Lucu nu bodoh. Aduh, ibu aja gak ngasangan tisu lain cai. Lu kalau doanya apa nya? Sok bapak tuh. Nah gitu ya bapak lah. Enjoy we ngawas banyak. Ngan ka dewe sing kuat ku goda. Asli Bu, Kang, sabab dina ngaji mah sok loba ujian, loba rinta. Itulah resiko kehidup. Pomo lalak, sok papangi jeung ranjo kehidupan. Naon jijik. Geus ngacapruk deui ieu. Rana riweuh. Aya di dieu Rana? Aya? Hidup Rana? Ios lah, Rana ge asal ngeureueuh ngaji. Naon Rana ngeunah cenah sih? Mak di mana ya Rana ngeunah? Mun ngeunah ge laku. Kudu matak jadi Rana ge bau. Da ustad oge sami dijieuna mah tinu barokah. Aduh, alhamdulillah aya Yakul. Sayangi khususmu minum Yakul setiap hari. Nah, ieu mah obat puyeng Yakul mah. Kebenaran abdi ieu mah teu puyeng. Abdi teh nuju rada perih angen. Tapi biasa mah damang teh ku teh pucuk biasa mah. Haji teh pucuk. Apunten Pak Haji sanes nyuhunkeun ngabartosan ieu mah. Ya Ibu Widaya Ibu, Nabi Muhammad teh dilahirkan di kota Mek. Ibu nate Siti Ami, Rama nate Sayyid Abdul. Oh, Neng, ari bapak Neng sana mina. Mungkin Neng lamun gaduh putra pameget namiannya Abdullah Sayyid Abdullah. Nangi Muhammad Abdullah. Pokoknya manu sae we ulah. Gara rawul teu puguh ngaran teh. Canami Febri. Da lahir na bulan Februari. Hari eta hiji deui Apriliani da bulan April. Hari eta adina saha nu bulan Maret Meri. Oh ibu, da tetangga abdi mah lucu ngaran budak net adi lancek tilu ibu. Ngaran teh lalaki unggul Jaja, nu kadua Lili, nu katilu bungsu Keken. Emang mah dijajal Lili Keken, mi babari ngagero jali Ken. Daratang budak nanti KB itu. Oh gaya aya deui anu namina Gani jang cenah make Abdul Gani tina salulusna moal cenah abdi mah Gani teh singkatan tina ngaran bapa jeung indung bapa abdi Angga indung abdi Nani jadi Gani. Oh kumaha ceng lamun bapa maneh Abbas indung maneh Kokom Bas eta balebah nu leuwih goreng jeung geuleuh bapana Tata indungna Ai anakna jadi Ai. Ngadu putra teh namo Siti Maryam, Siti Aisyah, Siti Maisaroh, lamun kepanasan jadi Siti Muesirah, Siti Maimunah, kapoe jadi Siti Moe, maneh. Oh, kapan di antawisna itu gaduh putra hoyong solehah, hoyong soleh teh sanesku di pasantren unggul dari awal persiapan ayu hasina ismahu anak beri nama yang baik. Ibu. Nah ini pasantren mah sesuai jeung hadis ibu. Anak teh hubbillah bakal cinta ka Gusti Allah. Apal budak sifat wajib di Allah. Wujud kidam bako. Sing bener nepakanana. Wahdaniyat.
ayeuna rek maot mamekel pistol. Cek babin sok saudara-saudara, bapak abdi sakarat bacakan Quran, teu dibacakan dibedil sia kumaha. Tapi tingali ibu anakmu di pesantren hubbil Quran, cinta Al-Quran, bisa ngaji, bisa maca Al-Quran. Mual hanya kal ibu boga budak tilu di pasantrenkeun di Darul Ma'arif. Ibu nuju sakarat ngariung nu tilu anak, nupang ageungna nyaketan dikatueun Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Anak nu kadua ibu nyaketan dikatueun Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Anak nu katilu nalkinan la ilaha neng ayeuna nuju ngaos macakeun kalimah la ilaha illallah. Ibu keur ngaji nuju ayeuna ibu ngaos bari lak-lakan maca la ilaha illallah moal hayakal maot husnul khotimah. Tunggu ka amin da sakarat na ge encan. Insya bapak-bapak di dieu apa aya nu acuk hejo, pabirsa diacuk rereng. Anger geus maot mah semua sama make baju kain naon Bu? Kapan warna bodas matak bapak-bapak nu geus ngacuk bodas maot ayeuna teh gampang tinggal ngurepkeun. Motak neng keur di pesantren ayeuna neng teh satu-satunya harapan orang tua ingin punya anak menjadi dambaan orang tua dengan akhlak yang mulia. Sok tinggal ibu dan nu teu masantren mau bahasa teh lu komo pamuda anjing. Luhun ditato kencak atuh di udag suang maleweh. Minuman keras ibu whisky brandy mention kate-kate topi meri jadi pel beka pel empel anjing edan di dalahar. Punten anak muda para pemuda yang namanya minuman keras tong boro-boro loba saeutik ge narkoba no narkoba bala-bala yes simopak neng yes gitu kan berup na kitu keun. Awas nu tadi acungkeun berarti bau kelekna. Narkoba? No. Bala-bala? Yes. Ruskeun, tawuran? No. Taruh? Yes. Oplosan? No. Botol? Yes. Jablay? No. Janda? Yes. No, janda yes. Jangan bilang kau pemuda, jangan mentang-mentang. Jika sering kau tinggalkan, innalillah. Tuh, innalillahi Pak. Belah balagaku, hartaku, tanagaku, bandaku, pangkatku, jabatan. Arika sawah suku dilengkahkan jauh mampu, arika masjid suku dilengkahkan lumpuh. Ayat tadi dia Bu, saat ini taraka masjid berjamaah. Aku ibu mungkin mah bere vitamin ami daek berjamaah dibere vitamin cicing wae di imahku ibu sing sering dibere sumanget lain susu mesti aku atau dibere susu makal ngagenyel di imah meureun rimah kumaha kan ieu warga orang ieu mah kararieu sok Ibu kayong gadung putra solehah, ibu nak kudu sarolehah heula. Ieu mah ari budak teu soleh disalahkeun. Pak anak meni molotot, sia teh sing sopan ka indung teh molototan nya meureun ibu. Bare tos molototan ka anak teu sadar torok teh keneh budak teh geus dipolototan. Bah. Sok aya nu kitu nya. Ibu empong gitu kamu dak mah di awal keneh la ilaha illallah la ilaha illallah sok orang bacakeun kalimat thayyibah tepakan aku terbangan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la so
Umi berjuang di dia luar biasa, ibu mampu. Karena didikan dulu orang tuanya luar biasa. Mata ibu turutannya, budak baheula mageun ibu upami nuju ditimbang deui amin teh bari macan tadi. Gusti urang sare. Ayeuna mah geus jarang-jarang indung ka anak itu. Ayeuna mah dikeplukan ku bapana teh ping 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 pung pung pung. Ibu muka samping ku bapak rek dirongkong. Sarua edan jeung indungna deui. Cek indungna teh satu ayah tutup pintu, dua ibu buka baju, tiga dua jadi satu dua tiga punya ade baru. Cek bapana teh di tengah imah prikitiu. Ibu budak teh la ilaha illallah wa hubbi nabikum ani budak cinta kakang jeung nabi sok ibu teh bari maca sholawat rohatil suka duka yang penuh suka duka yang penuh suka duka. Khadijah istri tercinta, ibu sing jadi wanita yang dirindukan surga seperti Siti Khadijah. Kumaha akhlak mulia Siti Khadijah tuh ibu sesuai dengan tema tuturkeun aturan anu terus ditantukeun ku Kangjeng Nabi nu terus dicontohan ku Rasul. Siti Khadijah istri salehah teu balaga teu sombong ku harta. Loba dunia dikorbankeun demi agama. Ibu mumpung aya lembaga di dieu. Boga kongkorong jarwal. Pasikeun ka Haji Kusoy. Tuh rek muli tanuh rek ngalegaan pasantren. Daripada ibu enying mau tipayun geulang ku salaki dipake kawin deui. Betul-betul. Mata kami mah eueuh lain teh hayang boga kongkorong wani dibuka teu buka. Lain teu boga duit da ayeuna grek meunang ti Haji Kusoy. Tapi dasar wa abdi ge boga lembaga eueuh. Titipan teh pun bapak kun wilajengkeun kudu diteraskeun ngabangun terus-terusan sementara pun bapak ulah ngaju-ngajukeun proposal kudu menang ceramah. Ari salaki bertentangan tadi nelponan mamah ladang ceramah di Haji Kusoy teh beulikeun kana geulang. Abdi teh mikir kita turun kudu ka mana ka salaki atawa ka bapak ka orang tua. Abdi mikir dua kali, oh bakal nyalametkeun di alam akhirat hanya tina sedekah jariah. Nyemut deui salaki anom keneh salaki masih muda dipake meuli geulang. Bisi abdi kakarik 3 poe make geulang ladang di Haji Kusoy geuletuk modar. Tuluy salaki kawin deui mas kawin geulang kurang ladang ti Haji Kusoy. Jama awewe nu dikawin teh balan waktu keur mas santren. Pertemanan yang menyakitkan. Sok ibu tuturkeun sing juga Siti Khadijah. Ieu mah boga geulang hiji ge mani balaga gagara we api-api ararateun. Boro-boro mun disodakohkeun kalah milaraan ka tetangga ka batur doraka. Ibu, yang punya rumah gedong tong sombong, nu boga imah gedung, naon jangkung, tong adigung, geus maot maka bege dibalikeun deui ka asal, diasupkeun kana jero naon bu? Oh ibu ku Allah diciptakeun tina naon? Jadi ulah salah engke urang bakal balika ka imah, betul. Jangan naon atuh imah gede, geuning ka rek ngaliang balik. Emang keceringu, isuk teh beurek hujan teh jadi sirarung gede. Uyuhan abdi mah sabar RT ngurus we nu kana dieu. Ibu. Siti Khadijah mah teu sombong meskipun cantik pun teh Siti Khadijah jeung Kangjeng Nabi jauh beda umur lagi beda sabaraha tahun atuh. Beda Nabi Muhammad nuju nikah ka Siti Khadijah berapa tahun usiana? 25. Siti Khadijah berapa tahun? 40. Tapi pun teh kecantikan Siti Khadijah mengalahkan anak yang umur 15 tahun. Tapi ibu nu geus 40 tahun. Ibu kakarik 20 tahun geus rareyon. Komo ibu anu geus kararieu pasti. Matak bapak ningali pamajikan teh malam Jumaah teh kalah ditapakuran. Ieu teh pamajikan atawa kunti. Susu ditoyak-toyak. Di bawah nangkara kalah juga ceplok nok nang kuyak. Di bawah ngarengkol kalah keplok, dikenyot kalah nyelam na hundu. Akang ge bingung atuh. Ieu teh nu dijajal teh basa urat cilok bohang. Kubu susu pamajikan. Ieu tong balaga ku geulis
ibu bobo dina pangkuan Siti Khadijah menetes air mata Kangjeng Nabi ceurik ibu ditaros ku Siti Khadijah. Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis ya Rasulullah? Disangka ku Siti Khadijah Kangjeng Nabi teh bisi menyesal, bisi ayeuna anyakal nikah jeung Siti Khadijah. Tapi apa jawaban Kangjeng Nabi? Ya Humairah, dengan bahasa ya Humairah. Akang ge kudu kitu ka pamajikan. Sok ibu disebut ya Humairah. Salah tiga mikir heula. Maknya pamajikan hidung ya Humairah. Ya Humairah, wae bunga jawer kotoku. Lamun ibu disebut ya Humairah bingung keur anak. Tak emak nyebut kumaha. Da ieu mah geus ibu mamah we. Mamah. Setelan mamah teh papa. Ari Pak Haji mah abi, umi, pantes. Itu kan ke mamah teh sing sopannya ulah nyebut nyokap. Budak ieu nama nyokap, kebabana bokap. Brojo luana wakap. Sesuaikan dengan keadaan lah bu, da urang mah tukang kasawa abah emak teh mau dia mau menikah tukang kasawa ge. Papi mau kemana? Mau macul nih agak dulu. Mami udah cantik mau kemana izin ya Pi? Mami ada janji sama ibu-ibu di grup WA. Emang mau kemana? Mau ngalah tutut? Aku dulu. Pada sekolah teneng ke mama teh assalamualaikum mama, assalamualaikum papa. Iya maka indung teh dah mama, dah papa. Lancet nasi diran dah diran. Sekarang dah lucu panggilan dari nama ibu doh. Ya nomor papa, mama, papi, mami, api, ame. Eta kalau anu bunda, salakina teh panda. Ibu, bu, awas didik anak, didik putra, jangan membingungkannya. Seperti ayeuna Fatimah putri tercinta, Khadijah istri setia. Ibu, mata ibu ge kudu setia masalah gitu. Aya duit, alhamdulillah bersyukur. Jadilah wanita solehah, ulah nyalakeun we salaki, bisi ibu nu salah. Ibu mah hirup hayang berkah, budak hayang solehah, giliran salaki keur ka sawah, kalah ulin ka imah coodah. Lain salat duha ngamparkeun sajadah, cuma inin ka imah coodah, disamperkeun ku Cekokom jeung Ceeti. Mariung jeung Cenunung. Bari ararembok dipimpin ku Cek Imas. Saya berjanji. Aya di iba negara Bang Emok aya. Hancur rumah tangga ka negara nu kitu tah tiba doraka. Aya mah bersyukur we alhamdulillah dibere ku salaki 1000 artos teh sapoe alhamdulillah. Ieu cenah mama wayah nanya 10.000 sabulaneun alhamdulillah. Salaki 6 bulan usaha kebalik-balik ina atau ina kal kausar salaki na hirup keneh. Matak solusina budak sina ngaji, ibu sing daek ngaos, obar galau ngaji, obat bingung. Sok sing kompak nyeri hate, para rusing, rariweuh, salaki leungit, teangan. Salaki leungit ngaji. Teangan teh. Neng tong ngabingungkeun ka mamanya, da ieu nama anak sok ngabingungkeun ibuna, awalna ngabingungkeun ka anak. Budak teh dipelongkeun, cik geulis, cik kacep, anak saha? Inung edan. Anak sorangan teh di aku. Pan eta teh anak ibu lin eta teh. Geuning cek ibu anak caa ieu. Kacep teuing anak caa. Dalamun budak bisa nemalan mah anak sia. Ibu, nitip budak pasantren ka madrasah. Ibu sing jadi putra anu saroleh, ibu sing jadi istri solehah seperti Siti Khadijah. Kangjeng Nabi tos aya tah ibu aya para kiai. Siti Khadijah dugikeun ka nangis, ningali Kangjeng Nabi nangis nalangsa. Sieun hanya kali Kangjeng Siti Khadijah. Ternyata Nabi Muhammad ya Humairah. Bukan karena saya menyesal menikah denganmu ya Humairah. Kangjeng Nabi Muhammad teh ibu rempah sok ingis Siti Khadijah hayangkeun sabab duniana seep dikorbankan demi agama. Apa jawaban Siti Khadijah? Jangankan duniaku, jangankan hartaku, nyawaku ridho. Bahkan ketika geus maut Siti Khadijah tulang belulungna ridho dikorbankan untuk agama.
no. Barisan lunas digas teh kalah nyiniran setoran. Angsuran. Di bawah mengkol di rem kiri di talah. Jelema geus hutang kecil. Oh, geus maot na tilu rupa nu ngacor teh hiji sodaqoh jariah, 2 ilmu anu manfaat, 3 doa anak anu saro. Matak ibu contohan anak hoyong solehah, ibu kedah soleh. Ayunan salaki teh tong baeut tong jamedun balik ngaji makomo, ibu-ibu teh sing daek ngadangukeun. Baik ngadangdut. Komo nu tengah ngadangkak cenah ibu. Ngadangukeun obrolan salaki. Ngadangdanan diri lain ngadangkak lain ngadangdut. Nunggu dangkak teu palarugu ari ibu. Salaki ge sieunna atuh palaureun. Menyalo babatur ibu tuluy kieu. Tek salaki teh itu aya bakakak hidung. Parah. Aduh, ya ibu dengan lahirnya junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang moal aya di alam dunia, moal aya urang kieu, moal aya ibu jeung bapak, moal aya Indonesia, moal aya alam dunia, lamun Allah teu ngiptakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana ibu, urang dina bulan Maulid, dina bulan kelahiran Nabi, seueurkeun maca sholat. Uing ngaos engke bari pepene bujur salaki masyaallah. Sallallahu ala Muhammad, osok itu tara kasalah. Ada boro-boro ibu abdi getara. Kemari mangkomo ibu abdi mameme kamu kasalah teh pas sehat menang 2 poe. Ditanya-tanya nyeri hate ku salaki. Da teu pira atuh da ecet tina masalah teu sabaraha matak jadi mamala. Abdi uing ngaos teu bisa salaki teh amuk-amukan. Di mana cenah puting-puting. Uing ngaos wadul cenah. Percaya ieu nya balik ngaji dina mobil Allah berkat. Si urang teh punten hajinya. Abi mah eta tanu sok matak jadi pasea teh. Matak nitip haji balik di dieu teh ulah nyangan pe paseun jeung salaki. Aduh, ibu. Pas Nabi Muhammad tos aya pewaris Nabi tang para ulama para kiai cintai ku ibu. Man akramal ulama faqad akramani, nu cinta ka ulama sami jeung cinta ka Kangjeng Nabi. Komo budak ibu di pasantrenkeun di dieu sing nyaah ka Pak Haji, kajeun Pak Haji seueur artos oge. Da urang teh takdim ka kiai, takdim ka guru, sataun sakali mah sae orang tua teh mere THR ka kiai teh sarung sugan nu 1 juta. BHS, ieu mah sarung kiai teh urut tinu maot deui, tinu maot deui. Buruh murah bekeun ti ari merek nage Wadimor. Atuh dipake ngaimaman berjamaah teh kalah ngajungjurigan. Matak ayeuna mah seueur kiai jujur. Kiai nyebut juri. Tadi kamu nyebut budung. Kami nyebut gelo. Cek. Araya. Tapi kiai disebut juri kumari aja. Ibunya ka kiai teh. Nyah ka sacik ibu ka kiai jeung ka Pak RT. Sok atuh baca jawabnya ka RT nyah ka kiai. Oh, beda cek. Kiai mah wafat di payun. RT pasti mau bisa jadi kiai. Tapi lamun RT mau di payun. Pak Haji Kusoi bisa jadi RT. Pak Haji Kusoi wafat duluan, moal bisa Pak RT jadi ngagantian sosok Pak Haji Kusoi. Sok cek ibu cik mun bisa nawar maka Allah nu mau teh mending RT heula mending Haji Kusoi heula. Aduh, jika nama mending kene Pak RT heula. Didoakeun Pak RT mudah-mudahan Pak RT ditampi iman Islamnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Masa ibu pada nyebat mah maulidan oge mangga sae nu teu sae mah nu gori mah urang imban nagara nu teu ilit kana pangajian muludan. Lahir tina ieu ibu pangaosan, yuk ibu lahirkanlah anak menjadi anak yang soleh. Didik sina cinta ka Allah, ka Kangjeng Rasulullah, didik sina tiasa maos Al-Qur'an. Kumaha carana aya di lembagana Darul Ma'arif, budak ibu lebetkeun ka pasantren. Neng siap jadi santri Subhanul Yaum Rizalul Ghad. Santri nu keur ngaji di pasantren satu saat akan jadi ulama di masa yang akan datang. Nege calon-calon ustadah ieu teh neng.
Amin ya robbal alamin. Cenah naon santri mah eueuh duit dan cek saha. Abdi ge ibu ka Mekah mineng duit boga ayeuna rek aya nu mere. Nuhun kapan aya Pak Haji. Da Pak Haji teh jalmi eling. Eling teu Pak Haji Kusoy. Sok percaya atuh sing tarik da bonya. Eling teu Pak Haji Kusoy. Nah, alhamdulillah punten Pak Haji. Da abdi bongan tadi ku cemah geus disebut gelok. Abdi make heula nangtukeun Haji Kusoy eling jeung heunteuna kumaha engke mere gede jeung leutikna. Itu mun mere gede berarti Pak Haji Kusoy teh. Sok atuh sing kontak kecil. Mun mere gede berarti Pak Haji Kusoy teh. Mun mere leutik berarti henteu teu gede. Nah, Pak Haji. Terus ayeuna mah adil Pak Haji adil. Abdi disebut gelo, Pak Haji disebut teu eling, tadi Ustaz disebut buduk, Kiai disebut jurig. Mangga ieu mah nyangakeun ka bimsa, sareng ka Pak RT urus warga nu aredan kieu. Mangga ini mah ku Pak RT sana ka rumah sakit infus kabeh. Ibu uyos kurang edan asal edan ku Gusti waktuna salat waktuna ngaji waktuna puasa waktuna ibadah ulah kalah ka sawah ampalkeun sajadah geus di alam barjah moal aya salat berjamaah deui moal aya ibadah deui di alam barjah untuk apa hanya untuk menikmati hasil ibadah urang keur waktu di alam dunya matak maot mah kabeh ge dunya ditinggal naon nu rek dibawa eueuh deui iwati amal urang dan nu maot mah oge urang lain soleh Gusti aku ibu mah maot kalah mawanu soleh ke soleh maot mawanu saha sok da ibu aduh da kalah mawanu batur amanah ditanya ku malaikat teh moal bisa ngajawab mun cek malaikat teh man rabuka kamu nanya wah ibu man rabuka kamu bertanya-tanya cek malaikat teh bercanda ibu terus sakitulah nu kapihaturnya terus jam 11:30 hapun tuh ibu abdi teh capek ya teh terus di tanggal di Agustus keneh jadwal teh menipul wios teh naruskeun oge da kadang ayeuna ge abdi teh ibu jadwal teh di Karawang geuning kunaon teu ka Karawang tuh acara mending kene kan dia we bubuh kan dia mah dionang balik menang karena duit wae kajen abdi mah teu menang duit oge asal menang amal geus mau nyambung jeung arenan mah pun teu kaji ke Pak Haji teh memang ngurus budak eta ieu urusan nu kada dieu aduh ibu angkat ka dia ridho dipaksa teu aya nu maksa teu aya tapi urang ka dieu sama-sama maksa alhamdulillah mudah-mudahan ibu angkat di bumi ka dieu sing dihampunten dosa da urang mah rumaos jalmi loba dosa komo awewe masuk gedehilang baca sana suruh ya Allah ya Rabbi astagfirullahaladzim udah asal mah ada kebiasaan ada matak ari liwat ka hareupeun salaki teh sing aya kasopanan eta teh tuh keur ngaji ge ngaku eta teh pengakuan eta teh liwat ka hareupeun salaki perepet salaki keur diuk brot tek salaki teh anjir kenal pot bitu ibu abdi bade terus ngabojeng ka Cikampek enjing pagi di Cikampek terusan samingoneun abdi moal wangsul di Cikampek lanjut ka ditu Purwakarta terus uih ka dieu ka Garut terakhir di Singaparna langsung deui terus ngabojong ka ditu ka bagan Becerbonan iduana mudah-mudahan abdi sehat kadu amanat tipun bapak kedah ngaluskeun lembaga ladang kieu ceuk mohon mata punten Pak Haji ai bade masyarakat abdi manging salit-alitnya cek abdi keresan 3 bersaudara alamat abdi bukan Pangandaran alamat abdi Tasik ceuk ngan pernah domisili di Pangandaran alhamdulillah ayeuna putra abdi di Pangandaran tadi si ibu-ibu hoyong ke Pangandarannya
bade ka laut ka putra abdi we da budak abdi mah caket ka pantai teh matak jeung Nyi Roro Kidul ge ka piuwa budak abdi. Abdi mah we deui kalumur asal ka Cineam ka Pondok Pesantren Al Abror, Kampung Neglasari, Desa Cijulang, Kabupaten Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Orang Indonesia ibu nu beragama Islam nu hadir dina ngaji Maulid Nabi ayeuna kahade nitip panca indera. Pancasila riweuh deui. Panca indera mah suku leungeun anggota badan anggo ibad kitu sok lengkahkeun salaki sina berjamaah kamas pengcag geus sanajan gering jurungkeun salaki sina daekeun init ka dokter geuring bapak beujeu cedak imahnya salaki ngagogotong digogotong ka masjid bawa ka dokter pasti lain cari teh ibu guru bapak guru tapi barodo kieu ibu. Mudah-mudahan ibu wih di dia singkeng ilmu manfaatnya arwih di dia bapak oge sami singkeng ilmu manfaat arangkat ibu mika dia sing dihapunten dosa syariatna Pak Haji Kusoi nu ngumpulkeun urang sadaya hakikatna Allah urang kumpul di dia mudah-mudahan urang ku Allah dikumpulkeun dugikeun ka surga hoyong ibu ka surga apa jalanna tadi suruh Pak Haji Kusoi ka mana-mana jalan kadieu mah bapak kapadi wetan kamana mah jalan ka surga kadieu mah ala abah kapanga sing kompak kapanga ngosan tuluk tuk dah geus pasti kana edan mah teu dititah ge hideung sorangan abdi mah teu nitah nyebut jereng ka ibu abdi mah sebatas tuluk tuk geus sakitu ngan jigana si itu mah gete lamun aya tuluk tuk teu ngajawab jadi tuluk tuk nah betah baca setelan tuluk tuk jereng teh mata kurang judulan ngaji Maulid Nabi di Pasantren Darul Ma'arif tahun ayeuna judulna teh tuluk tuk nah baca judulna jadi ibu teh bisa ngajawab bisa ieu teu ngaji menang naon tadi penting tuluk jreng cek saha tanyakeun we ka RT teh menang naon tuluk jreng kapan jawaban teh sarua Pak RT tuluk tuk tepak jreng igel Allah nu nepak nu ngigelna urang apapun tepak ti Allah jreng igelan tuluk tuk Allah nita salat lakonan salat jreng lakonan tuluk tuk Allah nita ngaji jreng lakonan ngaji ibu bade arwih abdi ge sami wah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi yuk urang seueurkeun maos Al-Qur'an jeung mata sholawatan buah kaliki mesra di parapatan mun Pak Haji Kusoi ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan amin atuh ih sing tarik gerak ibu da abdi teh perlu dukungan sok dukung ku amin babarengan buah kaliki mesra di parapatan mun Pak Haji Kusoi ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan terima kasih atas dukungan semuanya hapunten Pak Haji eta mangan saukur ngemutan sabab jalmi sokenaku kapohoan itu margi abdi nu atos-atos uang sulti pangaosan dina mobil sok pinuh ku kadaharan hapunten Pak Haji nu atos nu acan teu geus emutan sok we kanu atos nurutan nah Haji abdi ngobrol kitu supaya aya persiapan hapunten Pak Haji nitip abdi nyarios kitu tong dianggap heureuyan alhamdulillah ditepangkeun sareng bapak utami ditepangkeun sareng pun guru Pak Haji Iing sang Ibu Haji Momo pidu ati sadayana Bu Haji kalasan tipayun kantos nyeri umroh sang abdi guru abdi sepuh abdi Bu Haji Momo nuju kirang sehat disehatkeun deui ku Allah sapertos bihara-bihari deui keluarga besar pondok pesantren di dieu Pak Haji sareng Umi mudah-mudahan panjang yuswa sadayana langkung manfaat ilmuna barokah ilmuna amin ya robbal alamin
amin. Cipujuh Jalan Cieurik Malikupat di Abonan pepejuh pami marulih ulah ngupat ka Abonan. Terakhir hilap deui pidunga ibu karsan abdi udah 6 bulan merana lagi dilanda rindu. Pun ibu suami tidak ada. Jadi sekarang teh lagi malah rindu karena ditinggal suami tercinta. Kemana? Menuju di Mekah. Oh. Mudah-mudahan ibu sing dinasibkeun tiasa ka Mekah. Amin. Teu cukup amin tarik ibu. Ka Mekah teh da kudu daftar heula. Amin tarik ari daftar acan. Karasan pun lanceuk menuju ngemban tugas kanggo melayani para tamu-tamu Allah sareng para tamu Rasulullah anu nuju ngalaksanakeun ibadah umroh. Kalebet pun adik rai ipar tadi nembe ngalaksanakeun ibadah umroh pertama. Mudah-mudahan sare jemaahna disehatkeun. Karasan takun semuanya da ieu teh raka dina ilmuna rai dina yuswana teh Haji Aisyah Samsiah ieu teh sok nyanakan jamaah umroh ta ibu ieu teh kieu hajina ajib umrohna hade bila ibu bade daftar mangga bade ka Pak Haji mangga bade ka Teh Haji mangga komo bade ka abdi mahayu bejo. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana dinasibkeun tiasa kamarakahnya. Sakitu nu kapihatur kirang langkung punten kasadayana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.